Ih ampun nya etanya barudak mah ari jajan teh ari berang teuing ari burit teuing. Coba ieu 5 menit deui ka buka puasa kalah aya nu jajan seblak. Di dieu teh abi nyabari merean seblak, nyabari nyiapkeun keur buka puasa. Pokona mah burit ayeuna mah meni asa riweuh we lah nya. Nya pan ari disiapkeun berang keneh keur buka puasa teh moal bener da aya si bocil. Sok kalakah dioprek geuninganan. Tah ieu di dieu jajan seblakna porsi anu 5.000. Terus toppingna hayang kerupuk, tulang jeung sayur hungkul cenah. Tah di dieu oge pelanggan abi teh selain jajan seblak di dieu oge jajan popes. Tah di dieu teh sabari nungguan seblakna asak da masak seblak malila nya. Di dieu oge abi teh bari nyiapkeun keur buka puasa. Tah kade barudak ulah salpok kana dageun sangu anu dikaluarkeun tina jero eta. Heueuh pan cek tadi teh ya, lamun sagala katempuan mah ku bocil pasti segala dioprek. Makana lamun geus beres masak teh sok disumput-sumput heula ka jero. Kade ya lain edas ulah didahar ku bocil nya. Ari didahar onaman teu nanaon. Ieu mah pan sok dioprek hungkul, segala dipindah-pindah kana piring, segala diacak-acak. Tuh ari kieu mah disumputkeun pan aman nya. Tah ieu di dieu nyiapkeun keur buka geus beres, tah ieu oge seblakna geus asak. Teu kungsi lila ieu teh bedug we.